warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sarasim kuring pun riasaris kan ya. Dina program Warta Sunda. Aya warta naon wae dinten ayeuna teh? Mangga urang sakseni warta salengkepna. Seni beluk kiwari geus ampir kapopohokeun. Dina ayana oge ukur dipintonkeun sawatara seniman anu masih haat ngamumule eta seni buhun. Salah seorang seniman ti Pager Ageung Tasikmalaya, Kang Sule mintonkeun eta seni beluk di basisir Situ Jatigede Sumedang. Pikeun diwanohkeun deui ka masyarakat Sunda anu ngahajar yung mungpulung dina kagiatan Sabajagat Pustaka Sunda poe Minggu nu anyar kaliwat. Beluk teh lain seni pintonan, tapi seni kalangenan anu mucunghulna ti masyarakat agraris. Ilaharna eta beluk teh dihaluangkeun wanci peuting ku para patani anu tugur di sawah atawa huma. Sangkan parena teu digalaksak ku sateuleuweung. Pikeun yeuhkeun hawa jempling jeung kakeueung nyasaban patani anu keur tugur teh sok silih calukan bari dihaluangkeun patembal-tembal. Kiwari mah seni buhun teh geus meh-mehan taya dikieuna lamun teu haat dipiara ku sawatara seniman buhun kawas Kang Sule mah. Pangna kitu kaayaan jaman geus robah. Sedengkeun seni beluk mangrupa seni kalangenan anu gede pakaitna jeung kaayaan alam agraris. Sanajan kitu eta seni beluk teh bisa dihirup huripkeun deui. Upama eta seni buhun teh aya pembaruan atawa renovasi dina sawatara hal kawas cara mindakeunana rupa makana jeung sajabana. Lian ti medar ngeunaan beluk, Kang Sule anu diaping ku Kang Tatang, anu taya lian ti salah saurang sastrawan Sunda teh, mintonkeun sajumlahing pupuh dina wangun beluk. Bari dipiri ku waditra gambang turta, ngajarkeun prak-prakan ngahaluangkeun beluk. Ku kituna matak pogot nulalajo, eta pintunan teh dina emprona mangrupa ketak pikeun ngeuyeuban literasi masyarakat Sunda anu kabengket dina komunitas dunya Pustaka Sunda, anu saban tauna dilakonan dina kagiatan Sabajagat. Lian ti ngeuyeuban pangaweruh kasundaan, eta kagiatan dieuyeuban ku kagiatan melak tatangkalan di leleuweuk anu gulistir. Minangka bukti yen urang Sunda mah haat kana sarakan. Pamirsa, mung sakitu anu kapihatur program Warta Sunda dinten ayeuna. Sibukuring pun riasaris kania, amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.